Awas ya dek, ulang yang pengenteng karena sunah kangen. Namanya kukula pernah didebat satu ketika. Kula muludan mau diceritakan di tempat di daerah urang kene, daerah urang muludan. Kula nyeritakan nyiwak. Oh tidak muludan teh, nyeritakan sunah nyiwak. Terus pe Jumat teh make jubah putih sakumaha dina riad be gitu. Eta tah pernah muludan dok. Aya seorang kiai anu sok di istana zaman Pak Harto kebel lalakon. Nyana nyeritakan. Hah. Tesunah, ceknya lama ke siwaki cukup. Sekarang kita ganti oleh menpol. Ceknya pakai odol menpol. Udah, itu kan untuk membersihkan gigi pada dasarnya. Ceknya nanti lebih bersih menpol daripada siwak. Aingna ayah kene didinya geret turun siaku. Mual balik aing kajen kuku mahagi. Ja, udah sambatkannya ya dah. Mual, mulai guys ngaji di mana siaku aing. Ayo ditungguan kukula beneran ya mah ayo merenggua di masyarakat nu pernah nyahok kakula kos gitu dah daerah belah ditulah pohon nama terus nyeritakan jubah gak usah ini Indonesia gak usah pakai jubah jubah itu adalah Arab sekarang di Indonesia pakai batik lah pakai safari lah gak usah Arab-Araban kita bukan orang Arab dua poin gue bisa gak ada turun sia kukula ngus panas jasa kukula yuk gerngora Gus kebal dong gerngora kalau ente turunnya na kukula disambut langsung sasalaman langsung dipeluk kukula sini duduknya sini sini nyana Gus lain deh Gus lain deh sini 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 Pak Kiai ngaji di mana langsung kukula ditanya di forum Marita mesti tahdar nanti dulu sudah dahar-dahar ya tanya kukula ngaji di mana muruan terus ya, dalilnya apa terus ada untuk dalil-dalil wah meringis-meringisnya nak lah sambarangan murtad sia kukulah digitukul nyana marah enak aja ngemurtadin saya lu murtad gitukul nyana atuh kukulah pakai hizib gitu nak boh hampir ngejengkang nyana minta hampura Rita kan minta hampura masya Allah minta hampura awas ya kuai ditelus ya kuai saya mau belajar bener banget betul pernah terjadi tak kiai teh daik-daik deunya nah asalnya kula bembung yang mau ngaji jengki uci cekir bong ya kena asalnya nah diondang gak dia ayah ki ucin teh ente kajen namun ayah ki ucin bong ya kena ini tapi satu ketika nyana datanglah ke imah diajak ku kiai sejen menta hampura alhamdulillah ayah-ayah ilmuwan mah gampang baik jangan lagi ngaragap salah sama ego na doang alhamdulillah yes, jadi nyana menyadari kuari bener ya siwak teh sunah kang jeneng laula an asyqqa ala ummati la amartuhum bisiwak inda kulli syai satu ketika dia kang jeneng inda kulli salat ya tuh kuring kumaha teh hadis masyaallah kukula dijelaskeun dirad ku nyana aingna aya kene ha moal balik aing mah datang ka subuh sieun tungguan ku aing sia aing keur ngora mah kitu ku aing teh halo atawakiye ed gulim bazbarak fainah sunnatun ta kuku ta kuku kuku ta kuku potongan ta sunah nabi ta gulim bazbarak sunah nabi ta potongan kuku pakai kemis motongan kuku teh pakai kemis pakai jumah itu motongan kuku mimitina mimitina ku Imam Ghazali di bejaan curuk katuhu hela curuk katuhu tadi jari bugang nah, terus jari manis kemudian cingir kere ka cingir kenca gade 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 tak eren di jempol katuhu itu di titana lamun kos gitu ke milik dareket milik milik dareket bener sampai sugih teh tina ngeureutan ge hiji pae kumis nomor kedua cara ngeureutan kos kitu eta mawaan kana sugih paingan aing dagang rugi bae atuh ngeureutan kuku geus sadaek jeung nyana sadaek sae teh moal beres pas Salasa ngeureutan kuku heh rugi sia dagang karung naga jeung gogo mah ge moal untung pas Salasa mah usah pake ngeureutan kuku sial pae kumis pae Jumat mun pae kumis sepoe mun pae Jumat isuk-isuk
geus kuku, kemudian kumis, janggot rapihan. Kitulah sunnah Kanjeng Nabi urang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cek Kanjeng Nabi aqallim azbarat fa innahu sunnatun. Cek ayat jelema, jelema ngomong, "Hei, tuh tegan kuku sunnah Nabi dah." Kumaha ngomong? Laf. Ku ingkan sunnah. Moal aing mah. Moal mali keretan sanajan sunnah, moal aing mah mali keretan kuku murtad. Berarti sisanya neta maksudnya ngalelemekeun, ngahinakeun kana sunah Kangjeng. Moal mah moal bae, ulah ngomong-ngomong kieu. Moal aing mah moal geureutan sanajan eta sunah moal. Ulah ngomong geus kitu. Moal mah moal bae, moal akeun lah. Enggeu cukup henteu teu murtad geus kitu mah. Kunaon emang moal agak henteu moal bae moal akeun henteu nanaha. Lain jeung keureutan eta sunah. Kajeun teh nyilanan moal bae heula. Henteu masalah. Iman ke iena paranti nangarana capitanana kurang bagus sok nyeri malaka atau malaka be heula serem kos maung lah ima kajen itu tuh kos gitu mah mana ya kiai sok paranjang da kukuna teh kiai be panjang kuku da parang ditanya kiai kok panjang kuku kiai cenah kiai batur mah nernak ayam kurang mah nernak setan di dia tadi kiai bohong. Iye ngomong gos gitu teh sembarangan. Moal gula melaaf orang dua ingkar nasunatan. Moal moal motongan gula masa najan emang itu sunah. Moal kajian koko bagi. Masya Allah karim etamurtad. Iyalah ngabohongkan ka rasul, ngabohongkan ka nabi, nyarekanan nabi, ngenteng-ngenteng nabi ngahinakeun, kangaran nabi, ngaran Allah, perintah nabi, janji Allah, janji nabi. Ancaman Allah, ancaman nabi, atawa teu percaya ka saayat betina Al-Qur'an, anu geus mujma' ala tsubutiha, atawa nambahan saayat, atawa sahuruf, atawa ngurangan, atawa ngenteng-ngenteng sunah nabi. Ngatuh nganggap kasunatan ngalecehkan kasunah nabi iya murtad na'udzubillah min yalik wa min yalik masih lo bakeneh ke lalaunan abeh tengah supaya orang bisa merubah ucap orang abeh orang selalu dilindungi kubusi Allah subhanahu wa ta'ala.